Cenah eta hampasna make campuran naon kan biasana mah hampas mah warnana bodas cenah terus nu ama eta nah bet aya jiga coklat-coklat kitu cenah. Yeuh barayanya jadi kaleresannya abi mah ti mimiti masihan domba hampas gitunya dugikeun ka ayeuna tah jadi tara hampasna hungkul gitulah. Terus cenah eta sok make campuran naon? Jadi abi nganggo campuran agro nya lamun di abi mah disebatna teh agro terus bisa oge disebatna teh konsentratnya. Da soalna kan ti heula teh ku abi di pasihana hampas hungkul nya. Tah terus cek babeh abi teh cenah ulah hampas hungkul cenah bisi mencret nyantos we abi teh nurut gitulah ka babeh. Da soalna kan bapak abi mah lebih berpengalaman gitunya di dunia peternakan nya. Tah mata kan ya abi mah nurut we gitulah jeung padah aya we gitu eta ge make konsentrat nya atau make agro gitu lamun ku abi mah disebat teh nya. Tah agro ieu ge lamun kanggo domba anu keur nyusuan mah sae pisan nya barayanya jadi si cai susuna teh jadi bakalan seueur gitulah. Tapi lamun kangge penggemukan oge lumayan lah, lumayan sae gitunya. Soalna katingali gitulah tina domba-domba abi ge lumayan ena rada mararontok gitunya. Tah mudah-mudahan ku ayana video ieu nya tiasa ngajawab pertanyaan baraya gitulah. Meskipun eueuh nu nanya oge gitu kan bae lah da abi eueuh konten keuneun ya. Yeuh sakitulah kontenna tong hilap di like nya. Yeuh hatur nuhun.